Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya alam dunia rusakna ku hate manusia. Di mana anu bakal ngancurkan di mana makhluk Gusti Allah anu kaluarna. Jadi alam dunia diapa? Jujut maju Dajjal. Dia bahkan ngecapkan diri manusia. Nuhadir jeng nugoreng Jujut jeng maju disayang rapi diri manusia sifatna. Dajjal komodei manusia. Jalankan ku hati orang ku ismuja supaya orang dekat aja Gusti Allah rasakna Gusti Allah datang ke orang tidak kehidupan orang diselamatkan anak ku Gusti Allah. Iya jalanan manusia mantap pantas ke kehidupan orang di mana kami diperintah anak ku Gusti Allah hirupkan hati marani. Tak perlu Gusti Allah di mana hiji manusia. Ngaguar kena hiji ayat kalam Allah Al-Quran. Tapi hati nanti hiup jalan ismuja. Cikir aku Gusti Allah. Elin aku Gusti Allah. Iya, anggar musibah no bakal datang di Gusti Allah yang alam dunia. Negeri ke manusia. Gasna aralakurna hirupna manusia sabab naon hatena teeling manusia. Hatena jauh jeung Gusti Allah manusia. Hirupna akurna manusia hirupna di alam dunia. Kusabab hatena hirup. Kusabab hatena eling ka Gusti Allah. Mantah kami diperintah ku Gusti Allah turun ke alam dunia ini cari marani manusia. Semua anu eli. Mis awa anu hirup paten. Mudah-mudahan marane syariatna kami anu diperintah ku Gusti Allah. Ismujat jalan ketina hati marane. Jikir Allahu Allahu Allahu. Sehingga jadikan istiqomah tina kehidupan marane. Sehingga jadikan pagawaian tina kehidupan. Amin ya Allah. Iya anu bakal kasih orang tina kehidupan orang kena manusia. Iji daye diutusnya kami. Ia datang bulan, anu agung bulan, anu suci bulan. Sawajibnya dipakai ibadahku manusia, ditepak tapak kurangku manusia. Ia bulan lain syukur bulan Muharram. Tapi jeroan anakku nusim eling kurang. Sababina iji jeroan bulan pisan sakabeh.
pamimpin anu diutusna ku Gusti Allah dijadikeun khalifah, dijadikeun pamimpin, dijadikeun nabi jeung rasul. Loba anu tunggara, loba anu sangsara dina ieu bulan. Jadikan ku kehidupan urang, ku elingnya urang, ku jalanan ismujat ka Gusti Allah. Ia bulan gandengan ku urang, ku elingnya ka Gusti Allah, ku jalanan jikir, ku jalanan ibadah manusia. Mudah-mudahan ku jalanna urang ibadah cikirna ku jalanna ismujat sing bisa nampok kana naon kaareupna anu bakal kasorang ku kahirupan urang di alam dunya. Sabab moal aya pangarep ku jalanna cikir urang ismujat supaya naon urang supaya salamet. Di mana geus katinggalan ku urang sancana ditinggalikeun ku Gusti Allah sancana. Turunkan ku Gusti Allah urang geus apal, lamun geus apal, pasti lagi urang pasti moal nyeun kasalahan. Kade engke sapuluh muharam aya naon di tempat ieu anu diturunkeun ku Gusti Allah. Jeung naon sababna? Peristiwa tina sapuluh muharam Gusti Allah nurunkeun kana naon kekawasaan dari alam dunia. Mudah-mudahan naon anu bakal ditempuhkan ka Gusti Allah dina waktu nangke, mudah-mudahan urang sing bisa mahadirana naon. Amin ya Allah. Moal aya ketempatan ulian sabab naon najis pikeun kami turunna ka hiji riungan di mana hatena teu eling ka Gusti Allah. Lain teu nyalakeun ibadahna manusia ka Gusti Allah alus. Tinggalikeun kumaha kahirupan manusia anu ibadahna. Sariatna kurang anu alus tapi hatena teu areling manusia. Ieu anu bunga bedakeun antara urang jeung nu lain. Ari urang alhamdulillah sakieu. Tempatna sakieu manusana. Gusti Allah masih kene mere rahmat ka urang. Amin. Naon anu kahayang maraneh naon anu can diturunkeun ku Gusti Allah pasti ieu ka alam dunya tangtuna di tempat ieu bakal diturunkeun naon anu can diturunkeun can karasa ka tempat ieu manusia. Mudah-mudahan dina diparintahna kami diutus ku Gusti Allah turunna ieu ka alam dunya kahirupan maraneh sing diraksa, sing dijaga, sing diselamatin ku Gusti Allah. Amin. Sagala rupana ge tangtu Gusti Allah anu datang tina kahirupan urang antara salamet jeung cilakana. Sabab naon tadi cekabing naon kasipatan cuci majud geus aya di diri manusia, kasipatan jajal komo. Omo engke dabah anu bakal hadir naon anu bakal karasa ka diri manusia kaluarna. Bakal nyarita hareupeun anjeun. Dina sapuluh Muharam.
kumaha ting di mana datang sapuluh Muharram. Ia tempat bakal kehadiran Allahu Akbar. Sabab anu diutusna ku Gusti Allah laisa rapi jeung Rasul. Sakabeh jajan malam Gusti Allah lam bisa narimana. Bakal diturunkeun ku Gusti Allah bakal nyarita hareupeun marani manusia. Mudah-mudahan manusana di mana anu ku kami diajik dia jasadna. Sing dijaga ku Gusti Allah dina kasipatan iblis anjeun manusia. Anu arekna gagalkeun ka asupna ieu ka awak manusia. Kami bakal ngadeuhsna ka Gusti Allah. Kami bakal sasadu ka Gusti Allah di mana geus waktuna. Betingan sapuluh Muharram kami moal lepas tidak jasa dia manusia anu diijimna ku kami ragana manusia. Kenyingkahkan, kemusir, kemajiaga. Bisa gitu manusia, alhamdulillah. Mudah-mudahan tinasa keluar kami wangsul deui di tempat dipake ibadah aku marane udah ditinggalkan di tempat. Kami moal jauh sabab kami lain sabuangsa malaikat, lain sabuangsa manusia, lain sabuangsa liana anu diciptakeun ku Gusti Allah, tapi kami beda. Mudah-mudahan sakeluar kami wangsulna kami ya tempat sing dibarokakeun si ulah leupas dina rahmat Gusti. Amin ya Allah. Syafaatna. Amin. Kasih Gusti Allah an agung. Amin ya Allah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.